Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi hum ahlu sidqi wal wafa, amma ba'd. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatah ya Alim, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akrimna minka bil fawzil 'azim wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha'u wa du'ain la yusma'u wa amalin la yurfa'u bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya ayyuhal hadirun rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'ami dina ieu saha dina ieu wengi urang tiasa ijtima' deui dina raraga ngalaksanakeun anu janten salah sawios kawajiban ti Allah, yakni kawajiban thalabul ilmi. Mudah-mudahan ku ayana urang teras-terasan ngalaksanakeun ieu kagiatan, minimal akidah urang terjaga, ibadah urang istiqomah, oge akhlak urang sesuai sareng akhlak Kangjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun proses menuju kana eta teh urang mah lelengah halu. Biasana Pak jelema lamun tina hade kana goreng, biasanya leleng kahalu teh. Mudah urang we nya hayang ngajaran salat witir 11 langsung teh. Henteu hiji heula. Geus hiji tilu. Geus tilu kalugrag teu we teh. Witir. Aya kadang-kadang rek tuluy teu. Tamantak ku ayana urang sering gitunya, insyaallah. Makanya dina kitab Nashihul Ibad aya seorang tokoh ulama anu namina Ka'bul Akbar. Ieu Ka'bul Akbar teh hadirin rahimakumullah, kapungkur nama gelarna teh Maljaul Ulama Minal Yahudi. Ari maljaun teh ceuk urang mah panujuan andalan kokolot gegeden ulama di golongan Yahudi. Ka'bul Akbar. Tapi alhamdulillah aslama fi zamani Sayyidina Umar bin Khattab. Lebet kana agama Islam di zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Maka bisa dicirikeun ku urangnya. Ketika aya jalma kafir asup kana agama Islam, pasti eta teh jelema dikafirna teh orang penting, Pak. Dan biasana lamun Islam pindah kana naon? Kana kafir jelema beunana naonna. Da biasana sok beunang diolok ku salimi nya, diolok ku beas. Maka urang teh kedah bersyukur urang ka Allah dijadikeun ku Allah jalma naon? Jalma Islam. Lamun urang teu kabagian beunghar di dunia, teu kabagian bungah di dunia, teu kabagian bahagia di dunia, aya arep-arep di mana? Di akhirat. Nah sababna, sabab setiap jalma anu maot tetepan kana agama Islam pasti pada akhirna ieu jalma bakal diasupkeun ku Allah ka mana? Ka surga. Insyaallah simpeuring yakin sadayana nu aya di dieu lamun maot tetepan kana agama Islam pasti bakal asup ka surga.
walaupun transit heula ka mana? Ka neraka. Utama tergantung kumaha urang. Da urang oge panggeuningannya lamun boga baju alus, baju weuteuh tina lomari tuluy dipake. Kira-kira asup langsung ka lomari teu? Dinaon heula teh? Diseuseuh heula. Sabaraha heula nyeuseuna? Nya kumaha kotorna? Lamun eta baju alus dibawa ka sawah, dikeumana ge 7 poe 7. 7 poe 7 berarti kan bae penting mah akhirna ka mana? Kana lomari deui we. Sing yakin Pak, jelema teh asalna teh di surga. Di surga jelema teh asal. Maka ketika nuju talqin sok disebut geuningan turun nalqin. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Eta teh nafsul mutmainnah disamat ku Allah supaya kembali ke mana? Kembali ke surga. Tasbihan tadinya ieu takbul ahbar hadirin rahimakumullah kantos ajeuna meningakeun al hasunu lil mukminina minasyaitoni salasun. Ari benteng keur jalma mukmin teu seueur Pak mung 3. Jalma mukmin teh kedah gaduh panjaga, jalma mukmin kedah gaduh benteng. Benteng tina naon hadirin rahimakumullah? Minasyaitoni tina setan. Supaya urang terjaga di setan, supaya urang terhindari di ngaranna setan. Kade pengertian setan teh ulah sok diartikeun kana bangsa jin wae. Setan teh aya di golongan manusia, aya di golongan jin. Walahna hadirin rahimakumullah, setan di golongan jin ketika urang dibacakeun ayat-ayat model ayat kursi, sieun setan di golongan jin. Tapi ayat kadang-kala mah setan di golongan manusia dibacakeun ayat kursi teh lain mabur. Kalakan nyengir. Sok ayeuna ka mana ieu? Ngaji malam Kamis. Mending ngopi setan teh. Bacakeun urang sok ayat kursi sieun moal. Naon sia dia ngopi paling kayak gitu setan teh mah. Pokona setan teh satiap-tiap anu sok ngahalangan kana ibadah disebutna naon? Setan. Pas rek ngaji nanti teh aya sepak bola. Jeung nanti teh atuh sia sepak bola kumaha ieu berapa ditinggalkeun. Kan teu karasa urang teh. Rek bacakeun geura ayat kursi. Mau bledug mah nya. Moal paling ge urang nu ngayuk-yuk dirinya. Teu bisa hincah baheula. Itu penting ka urangnya. Terutama simkuring nabihan nyambung gitu. Karena bahasa anu we. Dan memang upami urang ngaos teh Pak, da urang mah geus didagoan ku seengnyeng sreng. Urang di sagala rupa perkara nu dibutuhkeun urang memang eta nu dibahas ku urang. Jadi setiap maka sebenarnya ngaji urang teh kudu berfokus karena bahasa nu pokok nu kira-kira karasa jeung kanyataan ayeuna urang mah. Ketika urang aya acara jalma kafir nu ngaranna Natal dibahas urang. Aya acara tahun baru dibahas urang. Aya kagiatan dilaksanakeun nu matak ngahancurkeun kana akidah urang, nu matak ngahancurkeun kana kaislaman urang, perlu urang ngabahas supaya urang ulah terjerumus ka dinya. Sabab aya paribasa lamun urang disoledat suku sok karasa teh. Urang labuh awak urang karasa. Tapi ketika urang disoledat nu ngaranna akidah eta mana? Moal karasa teu urang. Maka peryogi urang nuningakeun diri. Saur Ka'bul Ahbar diuningakeun benteng nu matak ngajaga kana akidah teh kirang langkung jumlahna aya 3. Mana anu 3 hadirin rahimakumullah? Anu kahiji al masjidu hisnun. Hiji masjid eta teh benteng. Insyaallah nya
ketika orang keur ngajaga akidah urang, keur ngajaga kaislaman urang, sok urang berlindung di hiji tempat nu ngaranna masjid. Nah sababna sabab ketika urang asup ka masjid segala rupa kegiatan anu biasa dilaksanakeun urang teu pantes jeung teu munasabah karena dilakukeun urang di masjid. Nah supaya kadang-kadang jelema teh engko asup ka masjid tapi teu terhindari tina hal-hal anu kira-kira goreng. Tantuna urang ketika asup ka masjid teh kudu aya adab jeung tata krama, katut etika ketika urang lebet ka mana? Lebet ka masjid. Ini paling rawan di urang lamun asup ka masjid teh sok loba jelema nyarita-nyarita urusan dunia di mana? Di masjid. Teh hese ngahindarina, ari teu ditemalan kumaha. Bahkan urang juga kawani. Pada aya jelema keur bisnis di masjid, celengkeun teh jeung sabrang teh, ade uang dengarna, kawani ngomong gitu kan. Urang ketika batur agen rahimahullah ningali jalma keur bisnis di masjid. Tadi dia nya urang ala kadarna uningakeun terutami adab jeung tata krama ketika urang lebet ka masjid. Sadayana tata krama ketika urang lebet ka masjid teh jumlahna teh aya 10. Suhurnya. Tapi insyaallah da nu 10 ge teu upaya laksanakeun urang teu berat. Anu kahiji adab jeung tata krama ketika urang lebet ka masjid awwaluha ayyata ahada huppaihi aw naqlaihi. Hiji perhatikeun urang senal urang jeung sapatu urang ketika ieu senal jeung sapatu dibawa ka masjid. Di urang mah teu galir asup ka masjid make naon? Senal. Nah, ieu Kangjeng Rasul nganggo aturan sapertoskeun da kapungkur mah tuh nu namina masjid teh hamparan tanah teu si kapungkur. Oh, ayeuna mah tuh masjid teh geus ngeunang-ngeunang. Dikeramikan, geus dikeramikan, dikarpetan. Malahan aya jama geus dikarpetan panasaran timah mau di naon? Mau di sajadah. Tapi kan dicatat urang ketika urang lebet ka masjid wayana hal nu aya patula-patuli jeung urang terutami hindari hal anu disebutkeun najis. Keun da sapatu jeung senal mantara dibawa ka mana? Ka masjid. Bisi pakaian urang, bisi lancingan urang, bisi dompet urang, hal-hal anu aya najisan wayahna ulah sok dibawa ka mana? Ka masjid. Ulah masuk rada galih teh jelema teh. Lamun salat di masjid teh sok dilaan kolorna. Manggarulu ke di mana? Di juru. Alhamdulillah anu mah eueuh da teu kamarasid pan make kolorna. Jadi eueuh. Padahal mah jeung rahimahullah ketika urang lebet ka masjid tong dilaan kolorna. Cenah kumaha aya najisan, upami aya najisan tong disimpen di mana? Di masjid. Mang cenah kumaha lamun misieun teh abdi bade nyiduh, tiba-tiba geus diuningakeun. Ketika urang sawaktu-waktu hayang nyiduh terutama keun nalika ngalaksanakeun salat. Koma nyiduh teh ulah ka katuhu, tapi kudu ka mana? Ka harapan. Atau ka kenca bae. Itu kan kudu nape sampai ke naon? Ke ciluhin tuh. Dokter salat mah moal jajan atuh. Jeung kudu moal duit. Hiji parahatoskeun eta. Cenah kumaha lamun misieun teh mah urang asup ka masjid, teras di masjid aya najis. Pangheulana jalma nu ningali najis di masjid eta jalma pangheulana nu wajib micen eta naon? Najis. Itu naon martina hadirin rahimakumullah, haram hukumna jelema nganajisan masjid. Hari masjid teh naon? Nya masjid teh hiji bangunan anu memang diwakafkeun. Nya masjid teh masjid. Ari tajuk masjid sanes tajuk mah. Madrasah sanes, pasantren sanes. Masjid teh Pak ngan kuropat ranking teh masjid. Ieu Masjidil Haram, kadua Masjid Nabawi, katilu Masjidil Aqsa. Janten ranking kaopat mah masjid nu aya di alam dunia. Ngan lamun urang ngijir padilah ngaranna masjid,
Mana numpang hadirna padilah gede dina salat berjamaah tingali pangsegerna berjamaah di urang masih naon masih jami begitu pangsegerna berjamaah timbul pertarusan deui kumaha hukumna lamun jelema barang dahar di masjid teu naon barang dahar di masjid nu ulah teh ngabala di masjid bisa teu disakaliguskeun barang dahar hukumna haram teu bisa da ceuk hukumna ge lain barang dahar teu meunang teh naon ngabala sanajan teu barang dahar aya ngabala mah tetep haram maka upami urang bade barang tuang di masjid bade barang leut di masjid nganggo amparan deui supaya kokotor eta teh ulah langsung keuna ka mana ka masjid dunya ulah keuna ka masjid hiji eta masih kena nomor kahiji wa ayyabda'a bi rijlihil yumna ketika urang bade lebat ka masjid ikhtiarkeun usahakeun ku urang payungkeun sampean ka tuhuk sabalikna urang rek asup ka WC lamun ka WC mah heula geun mana nu kenca lamun ka masjid mah nu ka tuhuk tapi lamun ngalaan senal mah ngalaan senalna eta teh kuduna teh nu kenca heula tanya terus anu kaduana wasani ayakula idza dakhala a'udzu billahil azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minasyaitonir rajim alhamdulillah Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sahbi bismillah wa salamun ala rasulillah wa ala malaikatillah Allahumma ftah lana abwaaba rahmatika innaka antal wahhab atau Allahumma firli dunubi wa tahli abwaaba rahmati ya kawen anu pangdeukeutnan urang biasa jadi ketika urang bade lebat ka masjid teh diaos urang mana Allahumma firli dunubi wa tahli abwaaba rahmati terus urang nyarios bismillah lebat teh urang ka mana ka masjid pas begitu orang mulai ke masjid sih ngemut hati niat sejak kaulah iktikaf di ieu masjid salami kaulah aya di mana di masjid da moal aya pang tenang-tenang hirup jelema ketika jelema aya di mana di masjid sok ngarasakeun lamun urang sawaktu-waktu aya hujan angin dondar gelap keur aya di bumi sok keum di warung kuung, di jalan kuung, di mana tempat pasaban. Tapi ketika orang cicing di masjid, sanajan hujan angin bergelap, insya Allah orang bakal tenang. Nah, makina, dan masjidnya benteng. Tapi bisa jelma, buka hutang, sok anu nagih wae, cicing kena di masjid. Udah mau naon, mau ditagih, paling dabuan di mana? Luar. Ya, makan bergumah mas. Tak mudah-mudahan ya bagi urang sebagian bisa kaya nasib urang berangkat ke Mekah kayak itu karena yang miminang nanti urang dijijing di masjid imam miminang ke pasar ya prak-prakan di mana teh di Mekah di masjid dia urang ke pasar mah aya masjid urang iktikaf di masjid komo di Masjidil Haram nu katiluna wa ayu salima ala ahli masjid disunatkeun ke urang uluk salam ka ahli masjid assalamualaikum warahmatullahi cenah kumaha lamun di masjid nanti usaha saha aya saurang-urang acan tetep uluk salam assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Nomor kaopatna ayakula asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Di mana-mana urang lebat ka masjid, nu kaopatna adab-adabanana disunatkeun ka urang sadaya maca 2 kalimat syahadat. Naon ucapanana? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Maca 2 kalimat syahadat.
ieu maca 2 kalimat syahadat din rahimahullah keur naon sabenerna keur ngajaga keur ngaraksa bisi aya naon rupa perkara anu mana ieu perkara maka kaluarkeun tina agama Islam malahan dengan sadasan wudunya dibayar karena sekuningan nomor kalimatna tah ieu sok radarawan di urang naon adab-adaban jalma ketika tos aya di masjid Allah yamurru baina yadayil musolli teu kenging urang ngalangkung kapayuneun jamun keur salat contoh tadi dia aya jaman keur salat dia tah urang teu kenging ngalangkung ka dieu haram hukumna jelema ngaliwat malahan bisi aya keropak digeulieunkeun wayahna ieu keropak ulah digeulieunkeun hareupeun nu keur naon nu keur salat da moal dieusian boro-boro nu keur salat nu teu salat teh naon teu ngeusian geulieung bae ka dieu entong dunya matak sae nama upami urang bade salat itu tah supaya ulah haram ngaliwat da salat di dieu urang teh nyieun naon we halangnya kitu tah rek naon teh rek sorban sugan alus mah iteup teh kitu tah iteup kitu tah supaya jelema teh ulah ngaliwat ka dieu kitu ulah ngaliwat ka dieu ari ka dieu naon teh naon-naon ka dieu naon ulah teh ka dieu unggul matak upami urang pada salat teh nya hareupan tihang atawa naon nah kitu nya jadi supados aya panghalang antara urang jeung jamu rek ngaliwat eta dapat rumah nenyangan tihang rek salat teu rek ngarame bae urang mah pan rek naon rek ngarame oh parebut naon teh tihang jadi teh kenging komo upami di ditu mah upami di Masjidil Haram pan ari di ditu mah nu salat teh teu kieu maksana aya jamaah salat teh teu kieu aya ieu upami urang ngaliwat ka hareupeun orang-orang buruk teh ka hareup belusur gitunya tahunan ada teh urang teh ngaliwat ka hareupeun jaman teu naon nu keur salat mangsa kumaha mun abdi bakal mangkali jajaran panghareupna berarti ngaliwat ka hareupeun jaman naon nu keur salat teh mereka mana teh rek kaluar teh tah jaman-jaman nu keur salat kudu mere jalan nu mere jalan nyasar saeutik supaya dia jelema ulah ngaliwat ka hareupeun nu keur naon nu keur salat nomor kagenepna Allah ya'mala fil masjid bi amali dunya kade di masjid urang ulah nyieun pagawean kalawan pagawean urusan dunia seperti mana ka aya bi'ah seperti jama meuli aya bi'ah seperti jama ngajual au yastari atawa meuli kade masana teu kenging urang nah, pada melan jual beli di masjid teh kan. Urang bisa rek jual beli mah. Tapi urang mau dari masjid umumnya kalau orang gawe di masjid. Separos urang ulah termasuk zaman jual beli di dinya. Malahan lamun urang ningali jelema nu jual beli di masjid wa yusannu ayatula inda ru'yati dzalika la arbahallahu tijarataka. Lamun aya jamaah jual beli di masjid, katingali kurang sunat keur urang ngaduan kieu, Gusti muga-muga tong bakian. Wani mah. Kadang-kadang di batang wani ka nyambeurkeun naon ieu? Beja-beja. Oh, deui kah. Urang kadang-kadang dilueun urang. Enten hindari urang ulah nepikeun ka jelema teu nalika di masjid ngayakeun transaksi jual beli. Nomor katujuna Allah yatakallama bi kalami dunya teu meunang nyarita urusan dunia di mana? Di masjid teu meunang. Jelema di masjid nyaritakeun ai kamari panen beunangan sabaraha? Moal mah kuburit sore euy. Can kabayar katang bulan. Oh, diceritakeun teh kenging di masjid. Di luar masjid. Di luar masjid. Tapi supaya kebiasaan kalau baheula kitunya lamun tos maghrib teh karena baralik cari cing di mana? Di masjid dah boga hujan mah. Di
masjid nanti. Tara kalau mungkin kadang di masjid teh kusiwa, bisa urang kalau teh ngaluarkeun bako. Ngalinting jeung nu saurang teh cik kina ngasaan. Sok nganyang teh. Peletuk ngeunah langsung ditanyakeun, lain ai bako cak nona sabaraha yeuna. Padahal kadang-kadang seperti itu urang terjebak seperti kan gitu. Hindarilah urang. Itunya ulah dugikeun ka urang ngobrol-ngobrol urusan masalah dunia ketika urang menuju aya di mana? Menuju aya di masjid. Menuju aya di masjid. Nomor kasalapana, nomor kadalapana, Allah yahruja hatta yusolliya rakaataini. Di mana-mana urang lebat ka masjid, layahna ulah waka kaluar di masjid kecuali urang salat sunat heula 2 rakaat nu disebutkeun salat sunat tahiyatul masjid. Kasalapana ulah lebat ka masjid kecuali urang kedah ngagaduhan wudu. Teras nomor kasapuluhna, di mana-mana urang keluar di masjid sunat dan urang maca kiparat majlis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saya tanya ala kadarna adab-adaban ketika urang pada lebat ka masjid. Jantan anu kahiji benteng bakal bisa ngajaga urang teh masjid. Insyaallah bisa jadi benteng ieu masjid ketika adab jeung tata kramana dilaksanakeun ku urang. Anu kadua, benteng teh nyata naon? Zikrullah, eling ka Gusti Allah. Zikir urang ka Allah teh jadi benteng. Anu katiluna naon? Maca Al-Qur'an, terutami ayat kursi, insyaallah eta oge bakal jadi benteng. Hadirin rahimakumullah, hancakana pikih jigana teh kapanjang umargi waktos tusumilin. Mudah-mudahan anu mereka sangakeun sing aya manfaatna khusus ka masjid kuring umumna ka urang sadaya. Kirang salamapun hapunten. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.